ngerap kene judulna corona nyanyi sampe biwir bawah tangka HP paeh nyen lirik bari curhat kesel ka corona nangian dopet aing sekarang waduh gawat repot dia urusana jalan aing ka pegat gara-gara si corona sok hayana pewujudna hanya kami teu bisa segede kumaru para sampe ngoya ke negara di mana ayah aing mah salut jasa virus ieu bisa ngaleuwihan elmu da jawara hampurannya hampura lain ngaleuwihkeun aing saukur nyanyi asa kadar ngabangbatkeun ngabangbatkeun hate lu masih kerasa bocah dia hau kena sahate masih ngeganjel tepantes teparigel ulas sok serius teuing ieu jaman na corona leuwih sadis ti formalin ieu mah nganyang sarakeun serba salah unggal poe ngaringkal mundar mandir lima lantaran gawe malah diliburkan geus kieu mah hareus eueuh diandalkeun manya kudu ngajual pakaya emang bener ieu mah gara-gara sia virus corona kumaha rupana kunaon sia nyiksa sagalana aing kos kieu gara-gara sia kelas poe teu bisa ka mamana kudu kumaha mana loba bayar bayar ieu itu nian pikiranan kasiksa sumpah ya aing kasiksa bebas di imah tapi asa di penjara kaluar kumaha teu kaluar kumaha sia mah moal nyaho eta urusan rumah tangga iya mah nganyang sarakeun we'll be right back.